lamun salaki datang papageun nepi ka lawang jemput ku hate nu senang dibarengan ku senyuman osok tara akang bade ngaleut heula akang bade ka jamban heula akang bade tuang heula akang bade ka kamar heula osok tara rigid ibu nyamperkeun salaki reketak beheungna dipalitekeun dicium satakar kebek bakutok ayeuna mah budak dipepende ditimang-timang sina sare teh lain sholawat lain zikir nu dibaca kalah ayun ambing lila bari nyaring ayun puntang lila bari hudang atuh budak muntang we hayang. Jadi nu namina ibadah teh moal kaharti lamun dipikir-pikir dibolak-balik dipapai dirasa-rasa munggu hawana. Enggak sah eta karunya cek si abah susu tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru duhai senangnya pengantin baru Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah. Bismillah. Alhamdulillah. Nahmaduka ya man awjadal makhluqati alal ashkalil badi'ah biwujudi habibihi min sulalati qurasyiyah wa nusalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihil akhyariyah wa nusallimu alaihi wa alaihim salatan wa salaman daimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa
Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil daramang atuh sadayana nu ditongoh daramang aja. Alhamdulillah. Da mata kadariya oge keur cager. Leres teu? Ari abdi mah ayeuna teh nuju kirang sehat. Keun bae eueuh nu nanya oge. Walihan mah kamari nembe keneh diparios ka dokter, cek dokter aya gangguan dina darah. Pidoana ti sadayana. Janten abdi teh kaluhur darah tinggi. Kahandap darah rendah. Mun ka pemuda darah muda. Lamun ka aki-aki demam berdarah. Abdi mah sok teu puguh tetempoan ningali aki-aki teh asa kolot. Seueur di dieu aki-aki. Nini araraya. Randa aya randa. Aya duda oge aya duda. Ngariung kabeh di dieu. Alus lah. Da urang ulah ngabeda-beda kana status. Rek randa, rek duda, komo karanda mah. Dan nu penting randa mah kudu ngeureuyeun ngaji. Eta nu ditongoh nyebut randa ngeunah cenah. Amit amit. Ya, alhamdulillah Pak ngariung sadayana dina ieu pangaosan, mudah-mudahan ieu riungan masing nyandak kaberkahan. Hadratil kiram wal mukhtaram, para alimil ulama, para ajengan, para ustad ustazah, wabil mik oge geus hayang istirahat aya kieu. Kusim abdi dipika hormat para kiai, guru-guru urang anu narampak hadir, para kasapuhan di ieu wilayah. Urang doakeun mudah-mudahan marantana masing sarehat. Alhamdulillah Pak, unggal abdi ceramah di mana wae, bahkan ketika pertama kali dongkap ka dieu oge ceramah palih dieu pasti nu kahiji didoakeun teh ajengan jeung kiai. Sabab rumasa zaman ayeuna gentosna kiai, gentosna ajengan hararese. Leres teh? Ari di dieu aya RT. Nu mana Pak RT na? Sok silih lieukan. Aya Pak RT aya. Maot moal ayeuna cenah. Ya punten Kang, lamun ieu mah. Lamun RT maot ayeuna isukan pageto bakal aya nu ngagantikeun jadi RT, betul. Lamun RW maot ayeuna isukan pageto bakal aya nu ngagantikeun jadi RW. Lamun kades maot ayeuna isukan pageto bakal aya nu nyalonkeun jadi kepala desa, betul. Tapi lamun ayeuna ajengan pupus kiai ngantunkeun teu aya nu ngajamin isukan pageto bakal aya nu sanggup ngagantikeun ajengan. Leres teu? Matak lamun tiasa nyungkeun mah ka Gusti cik atuh nu maot ti heula teh RT we daripada ajengan mah. Lamun bisa. Apa teu bisa?
Tak urang doakeun para kiai, guru-guru urang, para kasepuhan, mudah-mudahan marantena masing sarehat paranjang yuswa, masing dijembarkeun milik rizkina, masing tambih-tambih barokah ilmuna. Nu kusim abdi dipika hormat aparatur pemerintahan baik sipil maupun militer, tikawit Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kades Sinareng Kadusna, Bapak Hansip TNI Sinareng Polrina, salaku Ais Pangampi, salaku Pamong Desa, daruakeun marantena sing sarehat. Oge masing dikersakeun ku Allah jantan pamimpin anu aradil, amin. Ya Robbal. Aja ulah ngaderek-dek gitu atuh. Alhamdulillah hatur nuhun. Da moal digegel padahal. Antailap nu kusi abdi dipika hormat sahibul hajat sakulawargi, keluarga besar Bapak Udin, sinareng keluarga besar Bapak Yusuf. Urang doakeun mudah-mudahan sahibul hajat Bapak Udin, Ibu Ade kalih Bapak Yusuf, Ibu Lolah sadayana sing sarehat. Utamina mempelai pengantin baru Alvin sinareng Teh Ai Sintia. Nu mana pangantena ieu teh? Di kamar. Da perasaan abdi ti mimiti datang can panggih jeung panganten teh eueuh. Mangkaning diulem ka dieu teh titah mapatahan panganten, ari pangantena geus di kamar. Ya saneskeuna naon Kang, abdi mah bade nyungkeun dihapunten heula ka Alpin sinareng Teh Sintia teh. Da abdi ari diulam ceramah kana acara nikahan teh sok rada bingung salaresna mah. Bingung bahasanana. Rek ngabahas sejarah nikah da panjang teuing. Rek ngabahas nikmat nikah da acan ngasaan atuh da. Matak datang jauh-jauh ti Bandung ka dieu oge pan rek bari neangan. Sugan manggih nu herang. Aeuweuh rarumek geuning. Bukan baiklah urang paksakeun. Doakeun ku sadayana mempelai pengantin baru sakulawargi masing sarehat, sing diparanjangkeun yuswana, masing dihasilkeun sagala pamaksadanana. Antailap nu kusim abdi dipika hormat bapak-bapak anu gara raya, ibu-ibu anu lalucu, dicabakna oge hipu siga kue bolu sabab loba nyatu. Apunten Pak, ari ibu-ibu mah tos biasa dina pangaosan teh sok jempling we caricing, tapi dahareun bea. Biasa. Kan alhamdulillah Pak Udin di dieu mah meja teh meuni lega sesana. Aja punten ari di dieu tos biasa meja mau balik lega siga kieu. Tos biasa. Lain Kang ieu mah saking kulegana eueuh barang hakana. Dan nembe mah Bu abdi calik di lebet bumi di lantai 2 di luhur payuneun teh meuni pinuh tuangan hungkul. Aya cau, aya bolu tuangan dina keler pinuh payuneun teh. Abdi meuni ngahuleng we teu kuat hayang. Ngan teu dituang da sok teu puguh abdi mah eueuh emut kapun rama sareng santri di bumi. Mata koyahna we Pak Udin gerak kardusan eta berkatna. Insya mudah-mudahan ieu riungan sing janten wasilah urang ku Allah dijantankeun jalmi anu takwa, amin. Anu mahabbah ka para alimil ulama, oge masing dijembarkeun milik rizki anu loba. Ya Robbal. Alhamdulillah abdi bungah kacida luar biasa tiasa silaturahmi ka urang dieu
milari kekompakan para jamaah anu sakieu seueurna sakieu. Ditingali-tingali jamaah nu hadir aya 2000 urang mah. 2000 aya henteu? Ih, aya teh. Bahkan namun ditingali tina mata batin mah nu hadir dah lain jelema hungkul. Jurig ge araya. Ngan bedana jurig jeung jelema mah ari jelema resep cicingna teh diharareup dinu caraang. Ari jurig mah cari cing dinu paroek we cari ngogo di ditu. Itu loba ngajajar dinu paroek berarti eta teh nyumput. Sing sabar teh eta disebut jurig ku si Ece. Piraku jurig marake kopeah, marake tiung. Matak daripada di luhur mah didinya poek teu kaciri kumu balik ngalih tak ieu karosong keneh dipayun leres teh. Lamun ngalih sing dijembarkeun milik rizkina. Tong diaminan dah henteu pinahna ge. Anu hayang beunghar we ieu mah. Tapi sakieu oge tos alhamdulillah. Mangkaning nunamina kana pangaosan mah pangersa nunami kana ibadah mah di mana-mana sami akur berat. Leres teu? Kana ngaos mah teu cara nonton sinetron, teu cara nonton wayang, teu cara nonton dangdut. Betul? Kamari di dia acara naon? Dangdut. Mohon dah tadi sahur sohibul hajat alhamdulillah acara teh 2 dinten 2 wengi. Kamari akad nikah sareng resepsi teras wengina dangdutan ayeuna ditutup ku pangaosan samaruk abdi dikira bebersih mau balik teh meureun. Da pasti Pak nu terakhir teh pangaosan. Disangka bebersih. Nonton dangdut mah Pak luar biasa moal kesel. Sabab masih keneh bisa oyag. Nya leres teu? Moal kesel panu nonton dangdut mah mimiti oyag sukuna. Tuluy naik kana bujur, naik deui kana panangan, betul? Moal kesel da masih bisa oyag. Coba ieu nonton pangaosan ibu bapak melong abdi kiceup. Pikeseleun kana ngaos mah leres teu? Matak pantas ulama berani berpendapat dina kitabna al-ibadatu la yaqilu ma'naha. Nu ngaran ibadah teh moal kaharti lamun dipikir-pikir, dibolak-balik, dipapai, dirasa-rasa munggu hawana cawerang. Abong kana mu balikna leutik sugannya. Ibu reuas henteu milari abdi ayeuna? Reuas henteu? Bilih aya nu reuas da sugan teh neng nais ayeuna mah geus jangkung gede. Mari pucung hul nu datang angger we sagede leunca. Tapi sok sanajan abdi leutik jangan panggil aku anak kecil paman. Wios nu baligohna alit wios. Ceramahna bari tatih wios. Wios tatih. Korsina gede teuing. Korsi gede awak leutik asa nyileungleum. Siap tembalan sing kompak siap. Ece siap. Araya eta teh. Nu calik belah dinya disebut ceng-celengan da oyag. Ayo nyora henteu. Ece mun dek maot sakalian atuh. Dan atuh da ditingali-tingali teh pisan kahayang. Sok nu teu nyora di dieu diduakeun sing gogorowokan di imah sorangan. Bade nyora ce. Sakali deui sing tarik.
Jadi nu namina ibadah teh moal kaharti lamun dipikir-pikir dibolak-balik dipapai dirasa-rasa munggu hawa nafsu. Enggak sah eta karunya cek si Abah susu. Aduh punten wios abdi ceramahna dikieukeun. Teu nanaon. Atuh da zaman ayeuna mah teh lamun ngaos teu dikieukeun aya ku ayana dina pangajian sok narundutan. Leres teu? Mata kuios dikieukeun moal nyarekan ka abdi, moal baeud, moal megat di jalan. Moal ngomongkeun, moal dibahanan. Cilaka moal dibahanan. Jadi berat ibadah teh munggu hawa nafsu. Naon deui buktina neng nais hawana kana ngaji berat, hawana kana ibadah hese. Sok we ayeuna mah ku Bapak Bandungan. Ketika suara azan maghrib berkumandang di mana-mana, beuh eta tingkah nu jadi indung, kanu jadi budak rupa-rupa. Nu nyiwit aya anu nakol, anu najong, nu ngabanjur, anu nyintreuk, nu ngajewer, ejeng nyekek. Astagfirullah. Eling teh nembalan teh. Di dieu mah budak teh dicekekan. Alasanna mah eta teh nyaah kanu jadi budak, ngarah budak daek ngaji. Atuh budakna teh angkat ngeungkeuy ngabandareut ba'da maghrib teh ngabring di masjid aya, di madrasah aya, di kobong aya, di bumi ustad aya. Barudakna mah ngararaji. Tapi realita bukti menjawab indungna mah balik deui ka tengah imah gep nyekelan remote cetrek nyetrekeun tip. Aya di dia ibu-ibu nu kitu. Nu belah mana diukna. Ipunten Pak, da ayeuna mah sinetron teh ngahajakeun. Waktu sholat maghrib kalah ka nonton Asmara Gen Z. Da abdi ge apal kasih Heri jeung si Akila mah atuh. Ngan nu riweuh mah si Mohan Alperik. Si eta mah loba teuing harta warisana mata hayang direbut ku Oma Dominik. Tanitahna teh kasih Matthew jeung kasih Blade ngan teu berhasil wae. Punten Pak, abdi mah nonton Matara. Eta cek si Akang eta mah sok nonton. Tara Pak nonton mah. Ngan kaleresan abdi gaduh alo. Pun alo teh resep nonton Asmara Gen Z. Ta abdi sok ngabaturan gitu. Oh jadi apal we kasih Heri mah. Eta sinetron teh ngahajakeun waktu salat maghrib. Kamu ibu-ibu mah Pak salat maghrib belaan nungguan heula keur iklan. Seuri nu rumasa mana kita. Kadek Bu ulah ari kabudak nitah ngaji ari indung bapakna henteu. Kupingkeun ari budak teh siga kacang, ari kacang kudu dituturusan, betul? Ibu jeung bapak hoyong gaduh murang kalih anu soleh teu cukup ngadua Rabbi habli minas solihin rek nepi ka ceurik getih oge ngadua hungkul mah moal cukup. Tapi kudu dituturusan, tegasna mah kudu dicontohan ku saha ku indung bapakna. Ngadidik budak zaman ayeuna lain make huak haok, lain make kuplak kaplok, tapi kudu make akhlakul karimah, akhlak anu parantos dicontohkeun ku Kanjeng Nabi Muhammad. Apan hese ngadidik budak teh atuh teu gampang. Leres teu? Matakan didikan sepuh ayeuna sareng kapungkur benten.
Kapungkur mah lamun budak hoyong nuang katuangan anu teu sok dikumaha heula. Sing tarik dikumaha dibeuweung. Ari ayeuna aya anu sok dibeuweung? Teu aya. Ayeuna mah make blender. Matak budakna lieur wae. Eta budak nu resep pulang anting teu daek cicing teh turunan blender. Muih aja. Da baheula macan aya blender masih manual dibeuweung. Saparantosna lembut dihuapkeun kana lambay budakna bari ngucapkeun kalimat thayyibah bari sholawatan leres teu. Baheula mah ibu ngahuapan budak teh salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin. Sing tarik salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah habibillah. Leres gitu. Kapungkur mah sholawatan matak nu lebet kana patuangan murang kalih teh janten barokah. Jeung tina kabarokahan eta janten leuleuy kana hatena babari di papatahan. Beda jeung ibu-ibu ayeuna. Ibu-ibu ayeuna mah ngahuapan budak tor monitor ketua. Atuh budak lainna jadi barokah ngadon mencret. Na uzu kapungkur mah ibu nimang-nimang budak mepende budak nu diucapkeun zikir eling ka Gusti. Da beda jeung ayeuna. Ayeuna mah budak ditimang-timang Gusti meuni katep-katep teuing ieu teh putla caha. Sok aya nu kitu ka budak. Atuh budak ngahuleng sabenerna kuring budak saha. Bapak oge sami deui wih ti luar kota mawa oleh-oleh dina karesek disamperkeun ku budak ayah puyang. Apaan cadel? Ayah pulang. Bawa ecek mawa keresek. Da bapana teh terharu ger disamperkeun budakna bari dikieukeun Gusti meuni pintel-pintel teuing ieu teh putla caha. Atuh budakna teh munur bari nunjuk budak sia. Ya budak dikitukeun mah lieureun atuh. Leres teu? Mata ka budak ulah putla caha. Beda Pak. Kapungkur mah ibu-ibu mepende budak nu diucapkeun teh zikir eling ka Gusti. Beda jeung ayeuna Pak. Ayeuna mah budak dipepende ditimang-timang sina sare teh lain sholawat lain zikir nu dibaca kalah ayun ambing lila bari nyaring ayun puntang lila bari hudang. Atuh budak muntang we hayo teu sare-sare. Na uzu matak didik murang kali teh sing leres make contoh lain cariosan hung urang doakeun ieu ujang Zeni anu nembe di khitan sing janten murang kalih anu soleh ya robbal. Jadi kana ibadah teh berat kana ngaos teh hese ulah ngan saukur dititah budak teh tapi dicontoh. Sok sanaos berat, sok sanaos hese, tapi sami-sami karena ibadah mah urang paksakeun. Satuju. Tapi dari saur sepuh kapungkur mah Bu ibadah teh aya 3. Ari saur ajengan mah saur kiai ibadah ngankur aya 2, hiji ibadah mahdoh, 2 ibadah goer mahdoh. Ngan eta mah sanes bagian abdi. Eta mah bagian Pak Kiai di dieu. Naon atuh neng nais ibadah nu aya 3 teh? Kahiji aya ibadah anu nyeri.
Naon ibadah nyeri teh di khitan. Alhamdulillah Jang Zeni parantos ngalaksanakeun khitan. Eta teh ibadah anu nyeri. Ari ieu Bapak Udina tos di hitan teu acan. Bilih ayeuna sakanten. Hitan teh ibadah Bu, parentah ti Gusti. Sakur-sakur anu diparentahkeun ku Gusti Allah maka eta bernilai jadi ibadah. Tapi hitan kalebetkeun kana ibadah anu nyeri. Abdi bade naros ka bapak-bapak, leres Pak di hitan teh nyeri. Araya bapak-bapak. Kang leres di hitan teh nyeri. Naon buktina di hitan nyeri? Buktina teu aya nu 2 kali di hitan mah. Leres teu? Atuh lamun di hitan nikmat meureun aalpin ge katagihan. Ngalaksanakeun hitan mung sakali eta tos ngabuktoskeun hitan teh ibadah anu nyer. Naneng nais urang teh kedah ngalaksanakeun hitan kedah Pak. Sok sanaos hitan teh asal hukum nama sunnah. Sunnah Kanjeng Nabi Ibrahim anu disampurnakeun ku Kanjeng Nabi Muhammad. Hitan teh sunnah. Tapi catet sok sanaos hitan teh sunnah dina pelaksanaan mah jadi wajib Pak. Sabab al khitanu sartun li sihatis shalah. Hitan teh jadi syarat kana sahna shalat. Asalna hukumna sunnah tapi karena jadi syarat sahna sholat maka hitan teh hukumna janten wajib. Kahartos Bu? Matak wajib ngalaksanakeun hitan. Lamun pameget teu acan di khitan, murang kalih ibu teu acan di khitan, khawatir aya najis nu nyangklung di jelo kulit nu teu acan diteuk-teuk. Janten upami kahampangan teh henteu kaluar sadayana najisna. Apan beda bentukna teh? Antara nu tos di hitan jeung nu teu acan mah leres teu? Beda ece bentukna teh. Lamun tos di hitan mah aman, ketika kahampangan teh kaluar najisna sadayana. Kahartos? Teraskeun? Urang singkat we palobah dinya nama dah hese ngajelaskeun oge. Nu penting mah singkat, padat, melekat, kade we poho, balik marawa ilmu numan. Tudah kieu resika nu ngomong jeung ahli barang hakan teh. Jadi ibadah anu nyeri teh naon cenah? Di khitan. Ayeuna nu kadua aya ibadah anu capek. Naon ibadah capek teh? Ibadah haji umroh Pak. Tawaf ngurilingan Ka'bah ditambah sa'i Safa Marwah, baina Safa wal Marwah teh jarakna lumayan, bari uwah-uwih 7 kali. Teu acan wukuf di Arafah, teu acan lempar jumroh, capek Pak ibadah haji mah. Matak saur pun rama jamaah haji anu ngantunkeun ketika 2025 kamari musim haji mang ratusan ribu. Eta bade ka Arafah teh jalmi singgaloler sisi jalan ece, sugan teh istirahat, sugan teh bobo sare. Ternyata eta teh mayit hungkul anu gugur di tengah perjalanan ka Arafah. Eta ngabuktikeun capekna ibadah haji. Tapi sok sanaos capek teu aya nu kapok ka itu mah sadayana oge pasti hoyong leres teu. Ibu haroyong ka itu tos daftar teu acan. Gaduh artosna henteu. Rek saha nu mawa atuh. Tapi teu naon ieu mah khusus kanggo ibu-ibu. Ibu-ibu mah diangkat derajatna ku Kanjeng Nabi. Saur Kanjeng Nabi lamun ibu hoyong ninggal Ka'bah teu kudu jauh-jauh ke Mekah, bari mahal ongkosna. Umrohan zaman ayeuna 30 juta Bu. Teras hajian 50 juta kaluhur.
Tapi ibu-ibu mah aman, saur Kanjeng Nabi lamun hayang ninggal Ka'bah aya di imahna masing-masing. Sabab naon, istri mah ketika netep salaki ku dedeh ku nyaah pahalana sami sareng ninggal Ka'bah. Matak uih di dieu teh ce uih ti pangaosan teh polototan we salaki bari toap mah muih. Cek salaki ke naon maneh cicing ke ningal Ka'bah. Malahan masa kalina istri anu nyium tarang salaki ku dedeh ku nyaah pahalana sami sareng nyium Hajar Aswad. Komo lamun salakina bari hideung. Ya, lain Hajar Aswad deui eta mah tarang aswad. Anu mana pan nyium Hajar Aswad teh ganjaranana 70 dosa digugurkeun ku Gusti. Lamun ibu angkat umroh, angkat hajian belum tentu bisa nyium Hajar Aswad sabab pas sesedek jeung batur nu awakna jarangkung gede. Jadi lamun hayang nyium Hajar Aswad ti ayeuna mah ciuman we salaki. Bade moal. Ayeuna wih pangaosan cocok. Kebeneran salaki teu ka dieu ibu nepi ka imah ngetok panto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geus di mana maneh? Wangsul pangaosan Bapak walimatul ursi sareng walimatul khitan. Ngabahas naon eta mubaligna? Ah, kade lamun aya nu tibra gugahkeun heula. Bisi ieu mah keur pangaosan tibra atuh pas ka imah teh jadi kieu, Pak. Saur Neng Nais saha wae istri anu nyium tarang salaki ku dedeh ku nyaah pahalana sami sareng nyium Haji Ahmad. Padahal mah naon? Hajar Aswad. Matak lamun aya nu tibra cengharkeun heula. Ketang Bapak lepat. Saur Neng Nais teh saha wae istri anu nyium tarang salaki ku dedeh ku nyaah pahalana sami sareng nyium Hajar Aswad. Komo cenah lamun salakina bari hideung mah. Kabeneran Bapak teh? Malihan mah Pak, saur Neng Nais sakali nyium 70 dosa digugurkeun ku Gusti Allah. Ari ibu garadu dosa ka salaki. Rek dibawa maut moal. Ngadek dikamanakeun atuh. Oke heula Pak asal ada lieur ieu mah. Bu sakali deui ditaros garaduh dosa ka salaki. Rek dibawa maut moal. Oh berarti ibu-ibu urang dieu mah sok menta hampura unggal poe ka salaki teh nya. Tara deui. Ari menta hampurana sok iraha atuh. Lebaran teh kapan aya 2 Idul Fitri Idul Adha. Pak, pamajikan Bapak mah ibu-ibu urang dia geus yakin marao teh bulan Sawal. Urang dia mah menta hampura nepi ka nungguan lebaran. Matak ari rumah sak loba dosa ka salaki mah amalkeun tah nu bieu. Pak, mamah teh rumasa janten jalmi teh seueur dosa, janten istri teh seueur dosa ka Bapak sebagai caroge. Mamah ngan ukur hoyong digugurkeun dosa teh ku Gusti. Ngomong we maneh mah yang nyium urang. Lain kitu Bapak, mamah ngan ukur hoyong ngamalkeun ilmu ti Neng Nais teh. Heuh sok atuh maneh rek sabaraha kali nyiumna. Nah ari si Bapak pan tadi cek Neng Nais oge sakali nyium 70 dosa, 2 kali nyium 140 dosa. Komo lamun teu eureun-eureun mah. Rigidig ibu nyamperkeun salaki reketek beheungna dipalitekeun, dicium satakar kebek bakutek. Nepi ka subuh mah meh rontok dosana kabeh. Bade kitu moal.
Bu badai kitu moal. Lamun ibu kitu insyaallah cek salaki teh alhamdulillah Gusti pamajikan abdi balik ti pangajian anu mau balik nak neng nais teh jadi edan. Udah merentara biasa ibu-ibu orang dia mah. Matak sok ti ayeuna mah biasa ke. Pade moal. Insya Allah mah moal atuh. Aku mah cewek lah. Tapi orang munajat ka Gusti mah mudah-mudahan orang sadayana sing enggal di papari nasib tiasa jarah Mekah Madinah amin. Ya Rabbal. Nah, dua cenah ibadah anu capek nyaeta ibadah haji umroh. Terus ke ayeuna aya nu katilu. Nu katilu nyaeta ibadah anu nikmat. Naon ibadah nikmat teh? Nikah. Kusabab abdi mah teu acan ngaraosan matak bade naros heula ka ece jeung bapak nu tos narikah. Leres nikah teh nikmat, Pak. Bu, leres nikah teh nikmat. Naon buktina? Betul. Pan urang oge sadayana nu ngajaran tuh di dieu teh hasil tina nikmat. Leres teh rek teu nikmat kumaha atuh udah jadi panganten mah nu biasana aalpin subuh-subuh teh masih keneh wiridan di masjid waktuna nikah mah didangdosan make jas ganteng gagah perkasa bagaikan Arjuna. Nu biasana teh Sintia subuh-subuh teh masak nyangu ngepel beberes waktuna nikah mah didangdosan geulis bagaikan ratu. Leres teh dongkap rombongan pameget beserta keluarga besar pan disambut panganten mah ku sholawat. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada wajaban syukru alaina mada'a leres gitu nikmat disambut ku sholawat. Coba ece nu datang bapak nu datang aya nu nyambut henteu sabab lain pangan saparantosna disambut ku sholawat teras panganten mah ngariung ngayakeun ijab qabul. Tos ijab qabul disandingkeun dina kursi pelaminan. Reta Alpin ningali teh Sintia bari nyanyi kau gadisku yang cantik coba lihat aku di sini ada aku yang sayang padamu. Teh Sintia teu eleh ce ditembalan lirikan matamu menyentuh hati geus we sakitu eta mah. Nah ari torojo teh bagian parasmanan manggua sangu tak gendong. Hampurannya tukang parasmanan hampura dan nikmat soteh panganten anyar nu lainna mah raripuh. Tuh cek si Aceh, bener. Komo ka tukang masak mah. Ngan punten ieu mah ka tukang masak. Lamun rek ngasakan daging make laja, omat lajana kudu diparud. Abdi kamari ceramah di Brebes nyiuk 2 bukur jurig laja kabeh. Ajang panitia teh kalah nanya, nah neng nais tadi tuang, cik abdi teh nah teh hakan ku akang. Dalaja eta mah teuing di dia diparut henteu. Abis nipu kamu balik. Luar biasa Pak, nikmat jadi panganten. Duit masih keneh loba ladang hajat.
parabot imah aya hasil kado. Tuluy urang can apal sifat asli pasangan teh kumaha leres teu. Da keur panganten anyar mah hayang hitut ge dikekempit we daerah. Era keneh. Nah ari ieu geus jadi panganten heubeul. Hareupeun salaki ece bari ngaliwat bari hitut. Betul Pak? Nah uzo keur panganten anyar mah masih nikmat. Siga artis dina sapoe dintenan kamari eta Aalpin sinareng teh Sintia teh siga artis dina sapoe ngantri nu hayang dipoto, ngantri nu hayang sasalaman. Leres teu? Eta ngabuktikeun nikmatna jadi pangan pan aya geuning dina laguna oge. Nyanyikeun entong. Teu nanaon nyanyi. Bilih aya nu fanatik Pak. Lain majarkeun teh lah ngulem neng Nais mah ceramah teh nyanyi wae. Eukeun bae atuh abdi mah nyanyi teh masih keneh nyambung jeung tema, maneh mah teu nyanyi teh teu bisa sakitu. Ngan abdi mah aneh teh kunaon ari penyanyi dangdut nyanyi dina panggung teh sok loba nu nyawer. Ari ieu mubalik ta tadi ceramah nyanyi sholawat eueuh nu nyawer teh. Di malam kamari eta nu dangdutan aya nu nyawer henteu? Piraku ayeuna mubalik nyanyi eueuh nu nyawer atuh Pak. Bapak Udin aya Pak Udin. Ibu Adena aya. Agar silaturahmi tidak terputus aya meureun 100. Ieu tim hadroh teh tos aya nu nyawer teu acan. Atos tos kenging sabara juta. Ya tim hadroh tim mana ya? Ti dieu asli. Da kadang abdi mah sok karunya ka tim hadroh teh pang capekna. Jamaah can kader ieu tim hadroh mah tos standby dina panggung tadi sholawatan leres teu. Engke uih kudu pang pandeurina batur geus bubar ieu karek beberes alat hadrohna betul. Dari bayaran gedean abdi eta teh ampuranya sugan ayeuna meunang ti Pak Udin. Akang lain ngomong hungkul nyawer maju. Wah ka era. Siap Bu? Siap? Tak kieu laguna teh. Pak Udin siap? Bu Adena siap? Tak kieu laguna. Ari Bapak Yusuf aya Bapak Yusuf. Nu mana Pak Yusuf? Oh aya eta tos dipayun. Kantun majeng kapalih dieu. Ari Ibu Lolahna aya di mana? Nu mana? Oh palih dinya. Alhamdulillah. Pokoknya mah doakeun ku sarerea Pak Udin, Ibu Ade, Pak Yusuf, Ibu Lola sing dijembarkeun milik rezekina. Sing dilancarkeun usahana. Lamun hayang beuki lancar kudu nyawer. Pira aku ari nu dangdutan nyawer, ari kamu balik henteu. Betul Bu? Tak kieu laguna teh. Siap? Kieu Pak laguna. Siap aja. Tak kieu laguna teh. Siap teh. Tak kieu laguna. Pak Udin siap gitu. Tak kieu laguna teh. Siap aja. Kapan bari nungguan Pak Udin yang Bu Ade ya. Tak kieu laguna teh. Ulah kitu ngalelewe eta teh. Teu cek kieu laguna. Duhai senangnya pengantin baru. Lala mah geus biasa. Cik atuh ayeuna mah kudu beda.
ulah syalala-lala teh ayeuna mah kieu teroret gitu. Siap? Kumaha cenah tembalana? Tah lamun eueuh keneh nu nyawer karoret. Siap? Balikan deui. Tak kieu. Duhai senangnya pengantin baru. Nah si Ece mah geus karoret cenah. Acan Ece karek ge sabait atuh. Acan ulah waka karoretnya. Teroret heula ini mah teroret siap. Kali tong suudon ka sahibul hajat teh. Pak Yusuf disebut koret cenah astagfirullah. Pak Udin disebut koret, padahal acan. Balikan deui teroret ulah waka karoret siap. Duhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersenda gurau, bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Duhai senangnya pengantin baru. Moal wae Pak Yusuf ya teh. Pak Udin moal wae ya teh. Enggak saya sakit tuh atuh. Luar biasa Bu, eta lagu ngabuktikeun nikmatna jadi pangan. Betul. Nikmat luar biasa jadi panganten mah. Ngan punten Pak, nikmat soteh henteu salamina dina pernikahan. Sabab sabadana nikmat bakal timbul ujian cobaan dina rumah tangga. Leres teu? Coba ibu-ibu jawab sing tarik bari jujur. Romantisna ibu jeung salaki nalika panganten anyar jeung ayeuna geus jadi panganten heubeul beda henteu? Beda. Baheula mah kerja di panganten anyar cintana masih menggebu-gebu. Leres teu? Mapah pakaleng-kaleng. Pan ayeuna mah teuing kamarana kalengna. Betul? Baheula mah ibu dibonceng ku salaki kana motor da meuni hati-hati. Leungeun duanana main ceuk ngerem. Aya tanggulan saeutik gejlig aya enggak apa-apa. Panganten anyar. Nah ari ayeuna geus jadi panganten heubeul bapak ngabonceng pamajikan asa mawa pare sakarung. Mawa motor abrut-abrutan eueuh nu dirasa leres teu? Baheula mah ibu meuni nangkod ka salaki teh. Nah ari ayeuna karek ge nyekelan kana cangkeng ceuk salaki teh cicing tong nyekelan areungap. Tungtungna mah Pak ibu-ibu maksakeun nyekelan kana tak-tak salaki persis siga teko. Apaan kieu teko mah nu katuhu kana tak-tak salaki nu kenca kana behel motor. Sok aya nu naik motor siga kitu. Tagaya teko eta teh. Keur panganten anyar mah ibu geubis tina motor bebeja ka salaki. Embis.
Eta cek salakina sok ugah gugah oge jadi ugah baheula eta mah. Coba lamun ayeuna ibu geus jadi panganten heubeul geubis tina motor dijamin salaki ngadon molotot tuh nya cek urang ge tong milu betul Pak. Eta bukti cinta dina rumah tangga mah sok keuna ku seep nari akang ujug-ujug ka setan. Nati iraha setan ngahakan cinta ulah fitnah ka setan teh atuh. Bu sing leres tembalana cinta dina rumah tangga mah sok keuna ku seep. Ibu bapak ayeuna geus jadi panganten heubeul mah lain cinta tapi cinta leungit timbulnya baheula keur jadi panganten anyar eta mah cinta matakan masih kene nikmat. Ari ayeuna mah tos nyaah lain nikmat deui dina rumah tangga teh tapi bakal aya ujian. Coba jawab Bu sing jujur, nupang seringna jadi ujian dina rumah tangga kira-kira urusan naon sih? Sok sing tarik atuh. Urusan naon? Duit. Urusan duit, Pak. Matakan bapak-bapak urang dia ulah aneh, lamun pamajikan dibere duitna kurang, biwirna teh sok nyingsat sabeula. Nah eta teh kurang duit. Ieu geuning budak blender teh. Kamarana atuh jangan ngabring kitu. Hah? Reki ih. Asa atuh reki heula. Lain teh asa kakaraeun keur ngaji pabaliut jeung nu kiih. Matak Pak Udin daripada ieu pangaosan janten henteu kondusif rupina mah urang istirahat heula we 10 menit urang kiih babarengan. Bongan meuni muih budak teh. Teraskeun bu teraskeun. Nepi ka mana bieu? Masalahan dina rumah tangga teh biasana urusan duit. Pan aya ibu-ibu nu nyarios ka abdi dan yang nais angger we urang hirup di alam dunia mah butuh kana memang betul urang teh butuh kana duit tapi bukan berarti ku boga duit urang jadi bahagia leres teh. Teu salilana jalma beunghar teh bagja baca bade nyawer. Masukan teh bade nyawer. Terus ke? Jadi belum tentu nu boga harta hidupna senang leres. Geus aja teu kedah dipelongkeun atuh eta mah. Ka dieu we melong mah ka dieu. Siap? Terus ke? Ka dieu melongna. Ka dieu. Ka dieu. Jadi belum tentu nu gaduh harta hidupna senang. Ayeuna Presiden Indonesia cek Prabowo beunghar, tapi belum tentu senang. Da presiden teh keur bingung ayeuna teh Pak lieur mikiran hutang Indonesia 8.400 triliun. Bayangkeun ku ece, lamun duit 8.400 triliun dibelikeun kana cendol. Tilelep kabeh urang Garut sih. Laras tak? Belum tentu nu gaduh harta hidupna senang. Da ibu keur naon atuh boga gelang 50 gram ari teu boga leungeun mah. Laras tak? Mending kene teu gaduh gelang tapi gaduh panangan. Bapak keur naon gaduh ternak domba nepi ka ratusan nepi ka ribuan ari darah tinggi teu turun-turun mah. Angger we teh tiasa ngaraosan, betul?
Jadi belum tentu uang membawa kebahagiaan. Ibu jangan permasalahkan ekonomi sebagai masalah besar dina rumah. Sing yakin ka Gusti, da urang teh hambana Gusti anu bahabeng. Selama masih kena hirup di alam dunia pasti bakal dia rezeki. Da salares namah Pak, biaya hidup itu murah, nu mahal mah gaya hidup. Leres dah. Lamun ningali kana hirup hungkul mah urang tuang sareng asin ge masih keneh bisa hirup. Nu mahal mah eta gaya hidup. Matakan kunaon loba jelema nu stres, loba jelema nu lieur. Sabab hayang loba gaya, loba teuing kahayang teu kacumponan jadi lieur. Matakan saur pun guru maka dek kahayang kudu kumaha kadaek. Sakali deui kahayang kudu kumaha kadaek. Bapak hoyong gaduh imah gedong mobil mewah sawah lega duit loba atuh sing daek usahana. Leres teh. Ibu ge sami. Ulah imah salaki gajihna sabulan ngankur 2 juta tapi ibu hayang loba gaya. Hayang siga tatangga boga mobil atuh nganjuk heula ka dealer mawa Avanza setoraneun 3 juta sabulan 5 tahunan. Lieur teh. Gaji salaki sabaraha? Setoran mobil sabaraha? 3 juta. Acan resiko rumah tangga lieur teh? Lieur. Mata kuncina hirup tenang di alam dunia mah tong sok loba teuing kahayang. Sakali deui tong sok loba teuing kahayang. Sabab kahayang kudu kumaha kadaek kahartos sing yakin we ka Gusti. Panjanji Allah ge dina Quran nu kurang disebut ayat 1000 dinar teh. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Lamun urang tawakal ka Gusti maka pasti bakal dirizkian ti mana wae jalana asal urangna tawa kahartos. Barade diamalkeun. Alhamdulillah araya keneh ieu teh. Masih kiat. Nepi ka jam sabaraha Kang? Rek ngulem rek nyiksa eta teh. Akang ngilu mayar gitu. Wah ka era. Ngadengekeun hungkul hayang nepi ka jam 3 ngiluan mayar henteu. Teraskeun Bu. Jadi pasti aya ujian cobaan dina rumah tangga. Lamun orang sabar menghadapi ujianana maka rumah tanggana bakal jadi rumah tangga anu hasanah. Nyaeta keluarga anu bagus. Tapi lamun urang teu sabar menghadapi ujianana maka eta rumah tangga bakal awet tapi rajin. Nauzu urang doakeun Alvin sinareng Teh Sintia mah sing janten rumah tangga anu hasanah. Amin. Ya Rabbal. Ayeuna timbul pertarosan Neng Nais saha nu kudu nikah teh. Walaranana pidauh Rasul ya ma'syarus sabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Hei para pemuda sing saha diantara aranjeun kabeh anu tos sanggup nganafakahan dohir jeung batin maka pek geranik. Adi di dieu aya keneh pemuda umur 30 tahun acan nikah. Sing tarik aya etama hanya luka-liku laki-laki yang dirinya terluka karena teu laku-laku. Otak daruangkeun pemuda urang dia nu teu acan narikah sing enggal ditepangkeun sareng jodona. Ya Robbal. Pertarosan salajengna Neng Nais kasaha urang teh kudu nikahna. Kasaha Bu? Aya mawal ranana saur Gusti dina Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa
Sadaqallahul adzim. Anu hartosna pek gerana rikah aranjeun kabeh kanu dipikacin dina ieu ayat Allah nerangkeun nikah kudu kanu dipika cinta, kudu kanu dipika nyaah, lain kudu kanu geulis. Coba ibu bayangkeun lamun Allah miwarang nikah kudu kanu geulis, atuh pemuda anu wajahna saparapat rek kasaha jodona. Kanu saparapat deui atuh meureun budakna betekok. Ngan kade Kang Omat abdi mah ka pemuda urang dieu nu teu acan narikah kade tong neangan nu geulis. Sabab nikah kanu geulis mah loba madorotna. Ditinggalkeun ka masjid hariwang bisi aya nu mau. Ditinggalkeun usaha ka pasar hariwang bisi aya nu nyulik. Da baheula meunangkeun awewe eta teh meunang ngarebut sakampungeun. Pedah geulis teh. Coba bapak bayangkeun lamun nikah kanu goreng patut mah. Rek ditinggalkeun ka masjid kaluar kota, kaluar negeri, sabodo teuing rek dihakan juri goge. Ada goreng patutna moal aya nu hayangeun. Leres teu? Leres we si Ece mah. Punten sanes kitu maksudna. Nikah teh ulah karena kagelisan jeung kakasepan. Sabab nu namina geulis sataun 2 tahun bakal leungit. Nu namina kasep sataun 2 tahun bakal keriput. Betul? Lamun urang nikah karena kagelisan karena kakasepan, khawatir nalika engke geulisna leungit kasepna teu aya, paneangan deui nu sejeng. Nauzu. Terus orang nikah teh kudu kanu kumaha atuh Neng Nais? Catet, nikah kudu kanu sae agamana tegasna mah anu soleh-soleh. Bapak hoyong gaduh pamajikan solehah. Ibu hoyong gaduh suami anu soleh. Doakeun ku sadayana mudah-mudahan Aalvin janten suami anu soleh. Teh Cynthia sing janten istri anu solehah. Ya Rabbal, dari istri solehah mah teu aya ciri-cirina. Hoyong terang aja. Ciri-ciri istri solehah mah nu gaduh kasieun sareng kaisin kacaroge. Ciri-ciri istri solehah mah anu senantiasa melayani suami dengan sepenuh hati. Ibu hoyong janten istri solehah contoh Siti Khadijah. Siti Khadijah mah luar biasa solehah Pak. Lamun Kanjeng Nabi uih ti mana-mana, uih ka bumi teh begitu dongkap ka bumi dipapagkeun ku Siti Khadijah nepi ka lawang. Ari ibu osok mapagkeun salaki nepi ka lawang. Siti Khadijah mah je saparantosna dipapageun teh dibukaan acukna Kanjeng Nabi di lapan kesangna. Ari ece osok ngelapan kesang caroge. Dan eueuh hiji-hiji acan. Lamun salaki datang papageun nepi ka lawang, jemput ku hate nu senang, dibarengan ku senyuman osok tara. Nyaan kompak sarerea. Kan ieu nu pali dia teh acan ka kuping suantena. Lanjut. Bu lanjut. Teraskeun. Pak teraskeun. Bapak-bapak nu dipengker mah sumanget kompak ngan ieu nu palih tengah tos biasa lah leuleus siga kieu. Tos biasa. Adi di imah salaki ece osok leuleus siga kieu. Punten Bu, lamun salaki di imah leuleus wae berarti eta teh cirina kurang vitamin.
Matak ibu sing hidang salaki teh di imah unggal poe kudu sering diberesu sumangat. Eta nu ditongoh mah ka mana wae ngomongna teh ujug-ujug kana susu. Nyaan ngaji beki peuting beki bahaya. Matak sok Pak ngiringan nyorak sing tarik bisi pajarkeun kurang susu. Nya balikan deui. Bu uihan deui. Lamun salaki datang papakeun nepi ka lawang jemput ku hate nu senang dibarengan ku senyuman osok tara. Eueuh hiji-hiji acan. Buru bukaan bajuna bari susutan kesangna hihi dan salirana taros naon kahoyongna osok tara. Asa loba tarana. Akang bade ngaleut heula, akang bade ka jamban heula, akang bade tuang heula, akang bade ka kamar heula, osok tara. Si akang mana pika dituluykeun tara pisan. Siga nu kesel ka pamajikan teh. Teu sing tiasa nyontoh Siti Khadijahnya layani suami dengan sapenuh. Ari bapa hoyong gaduh pamajikan siga Siti Khadijah. Sing tarik atuh. Pak hoyong gaduh pamajikan siga Siti Khadijah. Lamun bapak hoyong gaduh pamajikan siga Siti Khadijah atuh bapakna ge sing siga Kanjeng Nabi. Betul Bu? Ieu mah hayang boga pamajikan siga Siti Khadijah ali kalakuan siga Abu Jahal hese atuh. Moal manggih nepi ka iraha-iraha oge. Betul? Turutan baginda Rasul Pak, Kanjeng Nabi mah senantiasa memuliakan istri. Bahkan baginda Rasul mah ka istrina Siti Aisyah aya panggilan khusus dimuliakeun. Ya Humairah, wahai istriku si cantik yang kemerah-merahan pipinya bagaikan bunga mawar. Ari ibu kantos dipanggil ya Humairah. Aku ping Pak. Sing tarik kantos henteu. Kantos dipanggil wahai bunga mawar. Nah, eta si akang siga nu teu nyaah ka pamajikan teh. Piraku pamajikan disebut bunga bangke. Matak ece protes atuh ka salaki teh. Yeuh bubar pangaosan nepi ka imah protes ka salaki, Pak. Tuh cek Neng Nais oge turutan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mah ka pamajikan Siti Aisyah nyebut nage ya Humairah, wahai bunga mawar yang kemerah-merahan pipinya. Ajek salakina teh nya heueuh, Kanjeng Nabi mah ka pamajikan ya Humairah teh da geulis teu siga maneh. Maneh mah wahai bunga jawer kotok. Allah karim. Bu, ayakeun panggilan khusus. Kudu romantis dina rumah tangga teh siga rumah tangga Kanjeng. Ari ibu ka salaki sok nyebut naon di imah? Bapak ka pamajikan sok nyebut naon? Iya. Kela iya lila-lila ceramah asa tawuran ya.
Sok sieun bubar pangajian parasea. Bu, jawab sing tarik. Aya nu kasalaki nyebut bapana. Aya bapana, bapa budak, manehna, bapa sia. Nu nyebut ieu aya ieu. Ieu oge aya. Atuh meureun ngobrol di imah jadi pak ieu. Teu kabayang abdi mah ce. Pak teu kabayang abdi mah bapak digeroan ku pamajikan. Ieu ka dieu sakedap. Ek naon ieu? Mamah teh geus lila hayang ngobrol jeung ieu teh. Hayu atuh ieu. Mantes teh nu kitu. Matak ayakeun panggilan khusus. Sing sae nyawurana. Ngan sae teuing ulah deui. Tadinya teh Ustazah Nabil anu ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an raoseun teu? Betah teu ngupingkeuna? Betah. Tapi coba lamun ku bapak turutan dina rumah tangga daawon atuh. Ka pamajikan, mama ka dieu tuh cek si Ece Allah cenah nyaan geus teu arelingna nu kitu di Allah angguran mah Ece tembalan salaki ulah eleh aya naon bapa cik pang ninyuhkeun cai kopi ABC susu atawa luwako nepi ka ngaclang lak-lakan kitu mah moal jadi ninyuhna ge dalila teuing leres teu sok ayakeun panggilan khusus panggilan kasih sayang jaga keharmonisan dina rumah tangga karena nikah itu ibadah yang paling lama setiap detikna dina pernikahan eta bernilai jadi ibadah. Ibu bapak baheula keur bobogohan mah pan sapiring kuduaan silih wapan silih leueutan teh jadi dosa lain ibadah-ibadah bobogohan mah tapi lamun ayeuna tos nikah di imah sapiring kuduaan silih wapan silih leueutan eta mah bernilai jadi ibadah. Osok ibu di imah ngahuapan salaki setara deui wae ari pamajikan akang osokna naon atuh matak cicing ibu-ibu cicing pak sing tarik pak tembalan bapak-bapak haroyong dihuapan ku pamajikan saya tanya nyebutmu ih gening di mah bapak-bapak nage eueuh kahayang atuh Pak hoyong dieueutan ku pamajikan belah dieu hoyong belah dieu embung kumaha cenah sok sakali deui Pak haroyong dihuapan ku pamajikan hoyong dieueutan ku pamajikan atuh kari setruk ari hoyong mah punten Pak hoyong dihuapan mah setruk eueuh deui apa lamun geus setruk maka karek dihuapan lainnya eta mah kapaksa lamun geus sataun mah geringna teh digedean huapna ngarah tereh maot awas ulah kitu kacaroge teh tong boroni ngahuapan Bu masihan cai herang oge sagelas kasalaki gede ganjaranana komo dihuapan matak ti ayeuna mah ibu-ibu barade ngahuapan salaki
Masa percuma ngobrol teh. Angger we moal. Aku mah ece we lah. Yang mudah-mudahan mah ibu-ibu sing tiasa jaranten istri anu sarolehah. Lain amin-amin amalkeun. Amin hungkul diamalkeun henteu. Ibuna sing solehah, bapakna sing janten suami anu soleh. Amin ya robbal. Tak jadi nikah teh kudu kanu sae. Astagfirullahaladzim. Kalah ngaharulang. Udah biasa pangarsa ari di Bandung mah jamaah teh sok gaduh gelar barho begitu bubar. Ari di dieu anto di dieu mah teu barho da acan bubarna oge. Di dieu mah cingho. Cari cing oge. Pak nikah teh kudu kanu sae agama. Tegas nama anu soleh-soleh. Sabab lamun pamegat milarian istri anu solehah sapertos milih sakola nu terbaik jang budak-budakna. Pan al ummu madrasatul ula indung teh sakola kahiji jang budak. Tapi istri milih pamegat antara milih surga jeung neraka. Sabab salaki nu bakal ngabawa urang dina perkara agama dina urusan ibadah. Mentak pemuda-pemudi urang dia nu teu acan nikah kade tong asal jingjing di jalan neangan pisalakian pi pamajikan teh. Tapi kedah jelas agama kudu sae akhlak kahartos. Sadayana kahartos alhamdulillah. Saur guru abdi lamun ngaji geus kaharti maka ulah dituluykeun. Sakali deui ditaros kahartos henteu. Ngadak-ngadak jadi henteu. Saur guru abdi lamun ngaji geus rek sajam satengah teu kaharti keneh ulah dituluykeun. Cacak-cacak ta tadi teu kaharti cenah komo ditambahan meureun. Saleres nama abdi ceramah teh sok sajam satengah langkung. Tapi tadi dibantosan kumu balik ka hiji. Janten ngurangan. Alhamdulillah. Anu di luhur mah gorowok teu katingali wujudna. Yang mudah-mudahan mah naon rupi nu ku abdi didugikeun masing aya manfaatna. Khususna kanggo panganten baru umumna kanggo urang sadayana. Mangga ayeuna mah sasarengan. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Ya Allah Pangeran Abdi ku agungna Kanjeng Nabi mugi Gusti ngahampura kana dosa jisim abdi ya Rabbi bin Ya Allah Pangeran Abdi ku agungna Kanjeng Nabi mugi Gusti ngahasilkeun kana maksad jisim abdi ya Rabbi bin
Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Rabbi bin Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair ya Rabbi bin Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana Allahumma barik lana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana as'alukal ijabah al-fatihah. Rupina sakit anu tiasa kapihatur hapunten bilih seueur kalepatanana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.